Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, para ibu, para bapak, alhamdulillah. Simkuring bari nyarioskeun budak hideung. Riwayat anu kapungkur. Pangapunten ka sadayana, bilih aya lepat mugi jasa ngamakmu. Dina hiji riwayat aya hiji raja. Raja ieu lain raja ka beuki nagara ngasak lain. Raja teh anu ngadegeuh di nagara, nagara Pasuruan ngaranna. Ari bojona mah biasa we geulis raja mah. Pamalum raja kaceuleuk kaun aun kakoncara ka jana pria dibilih adil pala marka. Tengah hinjirang kancana nganggo makuta bini kasiriti ngaretos ting sosoca asta gangga wiratanu perta asta. Asta panangan gangga iku banyu ura arane wong pintar tanu iku mangsi perta iku kalam. Ciri jelema pintar aya mangsi aya kalam aya leungeun surat coret bisa ini. Gitu ciri jelema pintar. Ari raja kawungan bojo teu daekeun boga anak bini. Jareat manyareat. Sama sakali teu daekeun kagungan putra. Raja mikiran barang kalawan peuting tetep hayang boga anak. Neng, cing kumaha ieu teh akang hayang kagungan putra? Rumah tangga geus 80 taun sareng anjeun. Mana kaayaan paranto sepuh kieu? Duh, ka atuh cenah kan. Teh saur bojona. Babuguh jeung abdi mah teu tiasa kagungan putra. Abdi senang kalayan rido kan, langkung saya nikah dewe, kasaha terserah akan. Neh, ku bageur-bageur teuing. Jadi akan kudu nikah dewe. Saya, abdi senang dunia akhirat. Jadi anu akhirna raja kapaksa milari deui ti bojoeun hese milari nu model kitu istri teu urang nikah ka ceroge. Barang menak hijirana anu sae budi pakertina ditinggalian si raja. Barang gancang riwayat nikah ka eta hiji istri alhamdulillah teu lami eta istri teh bobot mak bibi sasasi. Barang beres nikah teu lami ieu bojona raja teh nu anom bobot pak sasasi dua sasi. 10 bulan 4 bulan 5 bulan 6 bulan 7 bulan ceuk raja tereh boga anak. Barang dugi ka 8 bulan, barang nincak ka 8 bulan, aduh Gusti, beuteung mani geus gede. Cek raja, khawatir nih, weureuneuh teh. Kitu pan kaum ibu teh nasibna. Gemetak pang gede-gedena dosa, lamun anak ngalawan ka indung bapa. Indung ngagegemol anak di sabulan nepi ka 8 bulan. Asana geulis. Jadi jore kajun inung mah. Dangdanan asalna pantas jadi teu pantas kajun. Coba idu dulu lamun lempang ditanya ti harut menikot sentara nanang ke tamur. Ditanya ti tukang persis kalapa doyong meningat nyentrik. Benernya bu. Ya ke gemol anak. Lamun EKS dengan gara langgorolong ewoh kangenahan. EKS nangkarak nyunyul kos unggulan kesik. Rek nyanyigir nyeri asa nulak rek nangkuban sin betus ah tinggal salah kino manu boga dosa nyerengi depan laju nek ngelahirkan si inung lengan genepi kamarket ngehejenkan anak kesang tinebuk salamar salamar kalua nah aing pae nah hiru naroh kendiri kaum ibu bapak bereset lahir kadunya alhamdulillah salamet. Yang hunyar ibu nate kurang lebih 40 poe sakumaha orai tapa. Kamarurung nage ayah 10 poe menyebu. Barang dahar nu pahit-pahit di dahar. Dahayang geura cageur kajeun.
dangdaunan sagala didahar ngante baralak dipake lalab mah. Ya hayang geurat sagul. Tengah peuting inung mah jeung ngeuna hees goak ceurik anak hayang nyusu. Teh inung mah ngasongkeun susu. Ladenge sora reungit ngopepang leungeuna sabelah deui ngilangan reungit. Kajeun mama jeung bapa ku reungit asal si Nyai si Kaseh. Inung nyaahna ka anak. Laju bapana geus deui pelengkung bahudang. Ladenge loba reungit babantu ka pamajikanana. Dari mama lampu tempel hayo di sulutan tas reungit nuntut nebilik teh. Kunyaah ka anak. Ai samping di solenangkeun rasaan make calana ongkoh. Mani geus teu inget kana dihanap. Pikiranana di jero imah ieu. Ka pamajikan mah da teu pati era, aya anak geus harareus pikiranana. Tuh kunyah-nyahna ka anak. Teu nyaho anakna nu dua melotot bete hees. Cek anakna teh bu bapa ngalaan reungit, reungitna mah teu diurus. Cicing saeula gandeng bisa eraeun. Jadi bojonaraja teh bobot salapan sasi barang beres anu akhirna cunuk kana waktu ulang kana mangsa bojonaraja teh ngalahirkeun. Barang ditinggali teh anakna lalaki cuplak puseur di derengaran pamanarasa. Bojonaraja teras lahir. Barang ditinggali lalaki anaknya, barang cuplak puseur di berengaran pamanarasa. Nah, si raja teh bungah anu teu aya hinggana kagungan putra. Nah, pala sadere, barang parantos lahir ieu nu anom, kunaon ieu anu sepuh bobot deui alias rini, aya ku aneh. Saureta bojona raja kang ieu patuangan jadi gegeran barang akang kagungan putra adu gusti abdi teh bobot geuning sasasi. Bener cik raja euy. Ibareto we atuh rek melendung mah euy. 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan bojona nu sepuh lahir. Waduh, mujur raja ya. Barang bereset lahir ditinggali putrana telah laki deui bae. Barang cuplak puseur di ngaranan mah eta teh suni. Bereset lahir deui bojona anu sepuh. Barang ditinggali putrana lalaki. Barang cuplak puseur di bere ngaran sunu. Sunu ngaranan. Bener cek raja ya. Dua cenah boga anak. Ya barang beki ageng si murang kalih teh. Pamana rasa nyangkin ageng, sunu nyangkin ageng. Barang parantos ageng sering dipasihan nasehat-nasehat kuramana. Pamana rasa. Ya tedulur anjen sunu. Tetep maneh kudu nyebut kakak. Sebab. Masih keneh kolotan ieu saolah-olah. Masih bener anjen pangheulana lahir ka dunya. Kumama diatur maneh kudu ngabogaan pikiran ka sunu, sunu teh anak nu kolot. Sae bah. Sae cek pamana rasa kumaha bae. Da abdi mah jeung dulur. Tah ayeuna bapa rek masrahkeun nagara. Ka aranjeun sebab bapa geus kolot geus teu aya umur. Di mana bapa teu aya umur, uruskeun ieu nagara. Ku anjeun duaan babarengan. Barang raja lantaran boga rasa parantos sepuh ieu teh titip kasep ieu nagara kudu diatur kumaneh. Masyarakat bawa kana jalan kasalametan dunya akhirat. Masyarakat supaya baroga amal, ya nagara ujang kudu dibangun. Sunu, pamana rasa, supaya masyarakat urang balik ke alam akhirat salamet, kena baroga amal. Bangun, ya nagara. Naon kepentingan masyarakat? Kumaneh kudu dijie, kudu dibangun.
kah eta teh termasuk ibadah. Kitu pala hadirin. Geus urang oge nagara urang. Anu penting kurang kudu dibangun. Sebab urang kudu mikir, merdeka geus 33 tahun. Penting masyarakat. Di negara Republik Indonesia ieu kudu ngabogaan rasa syukur kana kanimatan ti Allah dibere merdeka. Sing inget baheula jaman dijajah ku Tangkurak Sumatera Hejo. Sing inget baheula jaman dijajah ku Jepang melak jarak hiji jalan nang karak teu maringi dahareun. Ayeuna geus merdeka make teu beuji syukur ka Allah. Apalagi sekarang zaman Orde Baru. SD Impres ka unggal polok sok. Rehab madrasah, musola di tiap-tiap terminal, masjid di tiap-tiap asrama aya. Sing gerekol sarolat dulu. Subur mamur alhamdulillah. Tah maka kudu dibangun di negara. Tah ieu si raja masrahkeun ka anakna anu dua. Ka sunu kalayan ka pamanarasa. Barang telami ya si raja tedamang wales ana tedamang cunuk kana waktu ninggal kana mangsa ieu raja teh dugi ka pupus. Ngantunkeun bojo, ngantunkeun putra, ngantunkeun masyarakat anu salingkungan eta negara. Ngantunkeun masyarakat raja anu masyarakat ieu di sekitar eta negara pasuruan. Anu ayeuna di puasana eta si raja anu akhirna ieu teh nu boga kakawasaan putrana pamanarasa jeung Gusti Sunu. Hay Sunu pala saderek berdekatanana teh jeung para alim ulama. Malah Sunu mah santen di mana di Kiai Aji Luhung anu aya di Babakan Kembang. Ari pamanarasa mah boro-boro daek ngaji, boro-boro daek ibadah. Eueuh deui bae gawena pamanarasa sajabat ngarempak larangan Allah bae naon barang nu diharamkeun oge kumanehna didahar. Ibuna geus teu neurakna sehat. Sunu oge geus teu mangpanana sehat pamanarasa. Ibuna geus teu kuatna sehat pamanarasa. Rakana Gusti Sunu pamanarasa. Anjeun ulah sok wani-wani ngarempak larangan Allah. Lah kang ngora kene. Kitu we jawabna. Besi meunang akibat di akhir. Manusia kudu sabener-benerna hirup. Kudu bersih. Ceuk pamanarasa ngora kene kang. Anu akhirna ya Gusti Sunu masantren di Kiai Aji Luhung di Babakan Kembang ilmu napa segitu ku didikan agama. Berang peting pikiranana hayang mawa masyarakat kana jalan kahadean supaya masyarakat salamat dunia akhirat. Sunu barang kalawan teuting mikiran hayang mawa kana arah jalan kaselametan dunya akhirat kasadayana masyarakat. Ai pamanarasa dulur lain kadinya tujuanana. Sunu mah hayang subur makmur negara teh hayang aman gemah ripahloh jinawi. Supaya bro di juru bro dipanto ngalayah di tengah imah masyarakat teh. Pembangunan supaya beres. Fakir miskin supaya kapelihara. Tapi pamanarasa beurang teuting. Sapara kanca rerencangan-rerencangan manehanana anu tukang bajiduran. Tukang mabok-mabok. Eueuh deui anu dirancanakeun teh. Hayang ngabunuh Sunu. Ieu manusia nu eueuh didikan. Pamanarasa kaula moal bisa boga kakawasaan di ieu negara lamun Sunu aya keneh. Bener ceuk anak buah. Sebab kaula teh dulur sabapa.
Kaula moal boga kakawasaan lamun kakang sunu ayak ini. Tah ayana baruda pikiran kudu kumaha jalana ieu sunu supaya korban. Jadi pamana rasa emutanana istunu kana kajahatan melulu. Anu dirancanakeun jeung balad-balad manehanana hayang ngorbankeun sunu kumaha bae jalana. Manusia nu kosong tina didikan agama. Ceuk pamana rasa barudak hayana kieu akal deui. Urang ngalalauk kieu. Urang penat itu cai. Laukna anu kacida lobana. Sunu urang ajakan ngalalauk. Sanggeusna sunu aya di cai, maneh ulah meleng. Di mana meleng sunu gentos ku batu. Sebab lamun langsung kurang samata-mata dipaehan, kurang era ka masyarakat. Tapi lamun keur ngalalauk, kurang bisa alasan sunu terkencet ku batu. Bener. Kajahatan pamana rasa jeung balad-baladna rek dilaksanakeun nya eta menep cai rek ngalalauk sunu dipanggil ku pamana rasa hayu akang urang ngalalauk hari sunu mah teu ngagaduhan emutan naon-naon anu akhirna turun ka hiji cai barang meleng sunu digentos ku batu dituling tinu kawasa sunu mah teu beunang digentos ku batu teu beunang pak eta nu dipake ngagentos kana deui kana batu batu nepi ka ancur gagal ieu pamana rasa mun kagagalanana ku sebab sunu teu beunang. Sunu boga pikiran wah lain lawanun ye. Pamana rasa akang matiri srek hanya mulih sunu. Wah gagal perjuangan. Jadi pamana rasa ngarasa gagal mek ngabuduh eta sunu. Anu akhirna pala saderek geus ngarancanakeun deui, geus ngayakeun musyawarah deui pamana rasa. Kudu kumaha jalana? Cek pamana rasa. Heh sakabeh balad. Ayeuna urang ngagali sumur anu jero. Turuban ku maneh sing rapi, laju urang ngayakeun kumpulan di dieu. Sunu urang bere korsi anu deket eta sumur. Di mana rapat geus beres, sunu urang jorongkeun ka sumur. Bener cik balakna. Jadi pamana rasa nu tanana istuning ngimulkeun kajahatan bae ngarah bae ka sunu supaya sunu teh korban. Anak buahna ngagali sumur kurang leuwih anu puluhan meter eta jorona sumur. Anu akhirna dirarapi eta sumur telami ngayakeun undangan ngayakeun kumpulan. Sunu tegaduh emutan naon-naon. Barang layakkeun kumpulan beres kumpulan, masyarakat marulih sunu dijorongkeun kana jurang anu pohar. Teu salor diurugan kegepaeh sorangan. Ulah diurugan paulah. Tah didinya pamana rasa teh surak-surak, bungah-bungah, tetela sunu teh ragag moal teu paeh. Ai papatihna pat nagara mangku alam mangku bumi. Anu ngageugeuh eta nagara sajaba ti budak anu dua. Anu digawena jujur kalayan bener. Pat nagara mangku alam mangku bumi bingung ieu sunu ka mana. Teu nyaho rag-rag kana jurang. Pamana rasa dina peuting ngayakeun pesta-pesta rame. Mestakeun sunu anu geus ragra. Kulantaran sunu pitulung ti Allah nu maha kawasa sunu tenete teras bae hanyat ka luhur. Eta sunu teh dina sumur nu sakitu jorona bisa hanyat ka luhur. Cek sunu ragag kula.
Rasul langsung ka mana kanu keur pesta-pesta. Barang sajoroning keur pesta rame, keur sedeng asik pamana rasa, datang suluh assalamualaikum, kaget kabeh. Anak buah pamana rasa laluncatan, buar-buar. Pamana rasa mogok. Aya naon pamana rasa irame ama? Pinter pamana rasa, Kang. Salaresna abdi teh keur ngempelkeun balad. Keur mikirkeun akang ku sebab ragag ka sumur, maksudna abdi rek nulungan akang. Ah. Cek sunu teu kudu ditulungan akang bisa hanyat sorangan. Eta sobarna sunu. Sobar. Sugan boga pikiran pan sia ngajorongkeun aing ieu kitu. Keun we. Allah melangkung ulinya, Allah melangkung bijaksana. Barang gagal deui pamana rasa, bingung kaya hinggana dua tilu bulan nagara aman gemah ripah loh jinawi. Pat nagara mangkuala mangku bumi ningkatkeun kawaspadaan sebab pamana rasa katingali beda deui tingkah pola na. Tarata liba dunya wa intola umruhu wa nala minadunya sururan wa an'ama kabanin bana bunya nahupa akomahu falamas tawamakot banahu tahadamu. Pamana rasa dunia hayang kusorangan, padahal dunia seperti impian. Teu aya bedana urang keur ngimpi. Mani asa bener boga terus 20. Mani asa bener boga kol 20 beca 50. Teu nyaho ngimpi. Keun be antep. Di mana nyaring jam genep najis tepelek hiji-hiji acan. Aina jelema nu ngumpul-ngumpul dunya. Nepi ka poho kana salat, poho kana ngaji, poho kana mayar ipeda, poho kana ngaluarkeun zakat, poho kana jariah, poho kana pembangunan. Manusia nu model kitu persis teu beda ti ngimpi. Keun we antep parangsana moal maot meureun. Ana geus maot najis sarangeuy geuweuh nu kabawa. Pelekna ge teu kabawa. Rasain di situ tuh. Arataliba dunya wa in tola umruhu wa nala mina dunya sururan wa an'ama kabanin mana bunya nahupa akomahu falamas tawamakot banahu tahadana. Itu sunuk mah gawena tengah hariri. Barang dina hiji waktu pamana rasa dipanggil ku sunuk. Kasep pamana rasa ka dieu. Aya naon ka? Kieu. Akang penting niis di guru akang di babakan Kemang di mama ajengan Kiai Ajuluhu. Duka sataun akang duka dua tahun. Ieu nagara titip akang masrahkeun ka anjeun. Supaya subur makmur, supaya pembangunan beres, geroh masyarakat bawa kana jalan kaselamatan dunia akhirat. Lillah ceuk tukang pencit memang ku aing keur dia teangan melengna. Ayeuna rek hees leuwih tibatan meleng. Jelema hees teu eling. Dasar milik. Sunuh teh nyara-nyarane dina tatangkalan banget kutunuh. Biasana sunuh sok sare wancih gitu. Dua logo jo bunga daya hinggane. Pakakasna kabeh golok nusara reket dikaluarkan ajianana. Uduk parung ciguni waci kangkengan serak cimande tanjakan beraja musti tajimelelep betar karang elmu banyu pancasona.
Betara sang-sang sapu angin, sapu inyuk, sapu palek, kabeh sapu dikumpulkan. Anu akhirna kumaha dulur barang rek di emat ieu Gusti Sunu aya suara umur. Cek suara hei, meunang paehan Sunu rasakeun akibat ka diri anjing. Barang aya suara nyileuk ieu dua logojo ka eta leuweung, pinuh ku tentara eta leuweung. Ditinggalin, ditinggalian eta nu rek meuncit teh. Katangkalan hampir ayah jara di serdadu. Ayo pencit haing ho. Anu akhirna dua logo jungga jerit bari mebetkan golok. Tulung, tulung. Sebab nyebalan anu pinuh dia telung. Sunu dugi kahudang ayah naon, mang ayah naon, ayah naon. Gusti, tersanggup abdi Gusti. Kunaon. Ya kunaon iya. Ya golok meni amalayah kunaon. Pak, tersanggup abdi mayahan bapak. Aik itu rek mayahan bapak. Pak, terus terang abdi diparentah ku pamana rasa. Salaresna jalan kaleuweung teh lain ku sebab teu aman kaayaan di kota. Ku penting abdi diparentah ngebunuh bapak. Abdi tersanggup, Pak. Ya Karim. Pamana rasa. Teu puas kaula lamun teu paeh. Jadi maneh tadi parentah gede kulianana aya sakinten pak tersangka ayana lamun ngeskia kaula tepaeh kumaha janjina nemawi pak abdi mah cunuk kana waktu ninggang kana mangsa sebab janjina lamun bapak tepaeh teh abdi anu bakal dipaehan ku pamana rasa duduh teuing khawatir. Cek Gusti Sunu dedeh teuing bapa mah khawatir ka maneh. Maneh teh hayang boga kuliah rek maehan ka bapa. Ana bapa ayeuna teu paeh maneh bahaya kuliah teu meunang jiwa maneh meureun malayang. Pa abdi mah sadaya-daya bapa. Mang kieu. Kuring khawatir mamang lamun dipaehan mah. Ayo nama kieu mang. Supaya mamang bisa nyarita yen kuring geus maot kitunya. Ngan carana kieu mang. Ayeuna pangalahkeun geugeutahan cing. Geutah naon nu aya di leuweung ala. Dua logojo diparentah ngala geugeutahan ku Sunu. Geutah-geutah nu aya di leuweung di ala. Ku dua logojo eta teh geutah-geutah nu aya di leuweung. Barang geus kumpul geutah karet, geutah nangka, geutah sagala-gala tangkala nu aya geutahna. Barang geus kumpul geutah, cek Sunu bener. Sae ieu geutah. Wayahna ayeuna meuleum kayu mang supaya jadi areng. Kegeus jadi areng tutuan sing alus. Dua logojo nurut bae meuleum kayu teras jadi arang ditutuan anu sakitu alusna. Parantos Gusti. Tah ayeuna hijikeun jeung geutah kocek sing asaknya mang. Barang geutah dikocek jeung arang aduh Gusti mani hideung jeung herang mani sakumaha cep. Tah alus mang ieu. Tak ayeuna peperkeun kana leungeun kuring coba napel teh. Barang dipeperkeun kana panangan Sunu napel sakulit sadaki teu beuneung. Aduh Gusti pageuh geuning. Sawios. Kieu mang nya. Tah ayeuna kuring cet ku mamang. Supaya hideung awak kuring rahayat moal wawuhun. Lemetak sanajan mamang nyaritakeun kuring geus paeh kaanteur mang. Supaya mamang salame, supaya mamang boga duit. Lamun kuring teu dihideungan, engke rahayat kapangih jeung kuring bahaya mamang. Ieu supaya rahayat teu kawuhun ka kuring, mamang sanajan ngomong kuring geus paeh cocok mah. Eta Sunu akhlakna model kitu. Jadi nek dipaehan teh lain dipaehan talogojo.
kalah kadi bere kanginahan supaya menang kulian. Lamun kuring tadi hidungan, engke rahayat kapangih jeng kuring bahaya mamang. Ia supaya rahayat tekauhun ka kuring, mamang sanajan ngomong kuring gespaeh, cocok mang. Eta sunu akhlak na model kita. Jadi nek dipaehan teh lain dipaehan talo gojo. Kalah kadibere kangenahan supaya menang kulian. Gusti meureun gusti hideung gaduh salira teuing kula mah asal maneh be sararena kan kula mah hideung geus teu naon-naon supaya maneh salamet hay gusti bade teras ka mana gusti kula mah rek leuweungan we duala gojo segrup nangis bingung taya hinggana ieu mah ratu teh nyaan ratu adil sobar tawakal ka Allah era duala gojo. Gusti, jadi ayeuna kedah diulas sarira gusti. Ayo, gara ulaskeun kumaneh. Diulaskeun pa ieu dua logojo sami rumay cipanon ku sedih. Salira anu sakitu saena dugi ka hideung dicek. Tinggal huntuna we bodas tah. Ayeuna mah doa bidua nya. Arokaya gusti, ieu golok kedah aya getihan ka dieu. Gampang nyeun getih mah. Golok dua nana diciduhan kusunu barabai jadi getih. Moal bisa tuhur mang lamun can kanyahuan ku pamana rasa. Hai gara balik. Dua logojo golokna diciduhan jadi getih. Teras gancang muruh logojo barang datang kakaraton pamana rasa. Barang diparios ku pamana rasa mamang kumaha sunu teh geus korban parantos gusti. Bener-bener tai oh bener kakara kula nyekel negara kawasa bener ya laksana bener pinter di mana di leuweung gusti ya kuliah anak keur manehi percaya kula ka manehi pat nagara mangku alam mangku bumi bingung ieu ka mana sunu ibuna geus nangis wae. Pat nagara, mangku alam, mangku bumi, kamana ieu sunu? Duka bu. Tindakan pamana rasa beda. Masyarakat isununya dibawa kana jurang kasangsaraan. Sunu ilang tampak rana. Dipilari kababakan gembang, sunu parantos muli. Sareng sunu nete-nete banuru siit mapai-mapai pancaniti leleungan kaleuweung nyes teu ka sorang ku sifat manusia. Urang leuweung kabeh ngiring ka sunu monyet-monyet oa-oa. Bangsa binatang-binatang anu berupa monyet kabeh ngiring ka sunu dianggap sunu manahna. Sekabeh monyet-monyet bangsa sulili jeung oa kabeh ngiring ka sunu dianggapna sunu teh manahna. Para talibadunya wa in tola umruhu wa nala minadunya sururan wa amana kabanin bana dunya nahu pa aku mahu fala amas tawa makod banahu tahan niar we sun
Sunu salirana unggal poe nyangkin alit, ganti poe nyangkin alit. Barang akhirna ieu sunu dongkap ka ujung kidul ka sisi basisi laut, jadi budak leutik sagede umuran budak, umuran 7 tahun, awakna hidung meles. Eta sunu teh nongkrong dina karang sisi laut. Nah haruring teu aya eureuna. Telingkeun leutik tutur. Kasakabeh dulur-dulur pikir teh ulah takabur eling keun siksaan kubur sabab urang bakal mati nyawa dipunut ku Gusti manan kudu ati-ati ibadah masih ku mati. Karasana kersa karat kadung kaliwat-liwat karena ibadah ngaliwat mengalampahkan sholat. Palih kulon ayah aki-aki keryusut kakarak menang lauk balanak hiji-hijina. Barang rep nenyok kabelah wetan, ayah nunongkrong hidung. Cek aki-aki modar, ayah namanya. Moal salah ya tejurig laut, meren Gusti. Tuh, silaka ayah kamana ngejat cek aki-aki nuker nyusut. Tidinya nyawa papisah. Dicabut ku malaikat harita ganti ngaran ngaran asal hanteuna nyampeurkeun ka budak hideung ki geus meunang laukna aki tuh cek aki-aki dikeremus aing moal salah ye. Aduh, Gusti, mana eueuh mimi, eueuh jelema. Nyampeurkeun ka budak hideung. Yaki-yaki matana geus cicuring ratan bae. Waduh, ka mana aing ngejat ye? Ki, kulan. Memalan menemalan we keung oge. Mana laukna? Ieu, lauk balandak ngan hiji, coba ki. Kuring hayang ngaraosan kana lauk, coba beuleum. Urut teh ku aki dibeuleum. Sajoroning meureum lauk ge si aki-aki pikiranana geus asa rajit. Rupana beres lauk aing dikerekep ye. Waduh. Barang geus beres meuleum lauk di dahar ta ku budak hideung. Ki kulan. Gawe aki ngan nyusut. Sumuhun cenah kumaha atuh aing teu nyusup mah aki. Ki kieu. Nusup ngajala ulah dihalkeun teuing cek budak hideung. Kuring marena sehat ye. Sebab ngajala jeung nusup sanajan bebeunangan loba moal bisa dipake babana. Malah urusan ngajala mah bener ku siluman sileman mah balageur moal daek heureuy apesna nu ngajala i ku caah dengdeng. Baheula aya tilu jelema. Kisarah Kisahara, kiserah. Dongeng teh budak hideung. Tapi ieu si aki-aki matana mah teu meuleung yeun nubruk ngejat aing. Ai kisarah gawena tukang ngajala beurang peuting aya di cai. Kabawa ku caah anu gede papisek awakna. Ki, memetak lamun aya kayu palid kabawa caah disebutna sarah. Aiki serah tukang tani. Malah hayang nurunkeun kana ilmu katanian ka incu putune ngan ka buru maot ki. Tapi sanajan ki serah maot tetep cina hasil pertanian serah masuk aya bae. Yen teuing sangu ka cida bodasna serah masuk aya bae. Aiki sahara tukang ibadah.
Malah manehna hayang munggah haji ngan kaburu maot. Tapi sanajan kaburu maot, manehanana tetep ku anu munggah haji ayeuna ai sahara mah kabawa bae. Kitu ki. Sumuhun. Ki. Aki hayang boga duit munggah. Hayong, kieu ayeuna akalna ki. Lamun aki hayang boga duit, dengekeun ye kuring aku anak waki. Aku anak laju engke jual ku aki. Aki nyaon teu ayeuna ye? Aya sudager geus 2 bulan ngan budak hideung boga order ti urang Mesir can meunang ki. Tuh ayeuna di tengah laut tuh. Bener, ih di tengah laut kerneangan budak hideung. Bakal dibeli kurang Mesir mahal ki. Mun tak kuring perlu. Aku anakku aki lamun aki hayang boga duit. Eta aki-aki bingung taya hingga naha bener. Ya teh nu hideung rek mere duit ka aki. Aki teh kacida bungahna. Meureun aki teh kudu mulung anak. Lamun datang eta sudager meureun ku aki dijual eta sudager kitu meureunan kadahna aki teh meureun. Bener ki. Pura-pura kieu aki teh. Lamun datang sudager teu boga duit kitu aki maraban geus teu bisa nek dipiceun ka laut teu tega kitu nya ki. Pura-pura sedih aki. Bener, weruh sadurunge winara. Budak hideung teh lain samanea. Kelami datang kapal sudager di tengah laut. Bener. Barang nenyo aki-aki jeung budak hideung teras mendarat. Eta kapal luncak sudager nubruk. Ki, anak saha ieu? Anak aki, juragan. Lek dibawa ka mana? Ieu aki teh da susah. Ai kawitna mah ku aki terek dipiceun. Da ku kesel. Teuh jeung maraban. Ala kadar meunang nyusut tu aki. Tah kitu maksudna mah ngan teu tega aki teh. Oh, kitu ki. Hayang sabaraha ratus juta aki. Buta. Jadi kumaha maksud juragan? Ieu budak hideung jeung kuring. Aki hayang naon? Deuh kieu we atuh aki mah. Hei, kasep hideung bae ku aki dibikeun ka sudager. Bae. Moal ewa ka bapa, moal. Heeh. Ayeuna mah kieu nya tong. Da ku aba parek dipiceun teu tega, ilu we jeung sudager nya ungkleuk kita budak hideung. Kieu juragan, abdi meminta pakaian we sabeulah tanggungan jeung duit sabeulah nepi tanggung ku aki. Oh, gatuh. Eta aki-aki teh dibere duit sabeulah tanggungan jeung pakaian sabeulah anu akhirna ditanggung. Tah kitu nya tong aki marek balik cig aki. Gara bubungah nini cig keun kuring mah dagas dijual. Eta si aki mani egang balik kan ini laporan mawa duit sabulah tanggungan jeung pakaian. Lajeng eta sudah germah mawa budak hideung kana kapal pesta-pesta di jero kapal aing bakal kapangih jeung untung. Wah hebat dia. Di jero kapal teh joget-joget segala macam anak buahna. Eta sudager kabeh bunga. Sajroning eneur-eneuran di tengah lautan anu akhirna dadak sakala kapal ieu sudager dobol. Kocak dengek kabeh cai tapi kabisa asup ka jero kapal. Budak hideung luncak, sudager luncak. Aya nu kabagian alat salamet nu teu kabagian kurang leuwih nu korban 50 balad sudager korban. Sadayana korban aya 30 deui balad sudager ceurik balilihan di pinggir laut.
Budak hideung cineluk bae seserian bingung ye teh kapal pinuh ku cai. Cek kapten kapal Gusti kasudager gara-gara boga budak hideung. Puluhan tahun di tengah laut takarak mengalami makapal dobol. Cek kapten kapal saat Gusti takarak mengalami 30 tahun. Berang peting di dasar laut di laut. Kakarak mengalami kapal nepi ka dobol. Pak, ieu gara-gara budak hideung. Ieu teh bagus urang teh dikremusan oge. Teu dikahakanan ge bagus itu ya. Da kuring mah keung barang bu aya budak hideung. Waduh. Gua bawa cek sudagar ya. Enyo. Seuri we kitu ngomong henteu. Paur kuring mah. Aingnya kalau dikelepuk, cek sudagar ya. Duh, kemana gak jualnya dari ini? Aduh, kumaha ya. Coba balat 50, Pak. Kapal dobol, bagus kurang hirupkannya. Kuling masuk sini hantem bool, ya. Budak hidung maseri baik, nenyo eta jama rek ngenang kauntungan. Minum-minum joget-joget dina kapal, akhirnya kapal na dobol. Cek sudah gerah, nek-nekan jelma liwat, cek dijual ku aingnya. Jeung namal kapal, eh. Teka caritakeun sunu. Anu jadi budak hideung, kalayan geus aya di tangan sudager. Sudager anu keur bingung ku hayang ngoperkeun deui ieu ka budak hideung. Kacaritakeun ibuna anu keur nangis. Patnagara mangku alam mangku bumi bingung sebab tindakan-tindakan pamana rasa. Hideuh biadab. Jauh tina didikan agama. Jauh tina palaturan-palaturan agama. Anu akhirna sakabeh balad anu benar-benar jalalujur para menteri para gegeden kabeh bang bingungkeun ieu sunu teh ka mana. Malah mama ajengan oge Kiai Aji Luhung sarang Umi Kasih anu geulis putrana mama ieu Gusti sunu teh teu aya. Rahayat geus hampir berontak ku sabab sunu hanteu aya duka di mana ayana. Mama ajengan Kiai Aji Luhung ngayakeun musyawarah jeung sakabeh santri. Mama rek ngalakon kaleuweung rek neangan Gusti sunu. Anu akhirna Umi Kasih putrana hoyong ngiring. Yuk gelis urang duaan ngalalakon. Sunu di mana ayana? Besi ayat kasarung iya sunu. Ayanu jahat, nu hianat. Atawa besi kasarung di tengah leuweung. Kita Umi Kasih teh lempang bae leuweungan jeung eta ramana. Gusti sunu maya nangkring bae si laut jeung sudagar. Ku sudagar nek dioper deui budak hideung teh ka mana ngoperna. Ari Kiai Aji Luhung majeng Umi Kasih nyaksrak-nyaksrak kaleuweung-leuweung nungges teu ka sorang ku manusa. Besi ieu sunu teh ka sarung di leuweung. Besi aya nu hianat mun aya nu hianat meureun aya bangkena Gusti sunu di mana ayana. Anu akhirna lalakon sasasi Kiai Aji Luhung tengah selah akhirna ngidul mapai-mapai sisi basisi laut. Barang katingali ku sudagar tuh geuning aya nu liwat ka dieukeun. Ya budak hideung ku aing rek dijual sabaraha bae lakuna. Aing butuh duit pikeun nambal kapal. Jadi jual ku aing ka saha wae ya, sabar duit lakuna geus lah. Keras ia sudah gerti wetan ngulon jeng budak hideung mama ajengan Kiai Aji Luhung jeng Umi Kasih ngetan anu akhirna amprok.
cekumi kasih mah ulah jalan dia kunaon neng ayo mama wa monyet mah ih ayo nu boga na moal samarangan sieun neng mah sieun moal jeung nu boga na barang tika jauhan kene sudager uluk salam ka mama kiai assalamualaikum waalaikumsalam hei dicangcang teh ta monyet bayarkeun monyet ieu budak hideung dicangcang cenah mah ah bohong eta teh make rante kumi kasih geus ribut wae mah aduh ieu besi ngegel moal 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 seuri eta budak hideung ieu teh satonan teh duh ka cenah mah abdi ge bingung disebut manusia da kos sato hideung disebut sato da bukti manusia ieu teh neka mana anjeun kieu mah akon mama teh name mulih sareng pun anak di leuweung ieu mikiran sunu da murid mama teh eta anu tiasa kapercaya teh da ingis mama mah lamun eueuh anjeunna bener pikiran dua utusan bener ieu kiai neangan geuning mama teh sabulan leuwih jang balik we jeung anak geus riet ka mamikiran mangih budak hideung dibeli we ku mama budak hideung monyet mah nya aya rupa mah kos monyet tapi jalmi aneh euy di mana mah abdi hoyong ningali tuh di ditu di kunana barang pat nagara mangku alam nyamperkeun kaum kasih nu kagungan mah budak hideung kami kasih kercalik dina korsi jeung budak hideung ya seulah ngisingnya muang icing muang ngan budak hideung teh ogoat daharna hayang dihuapan bae aiti peuting ngan ngariring ngan ceurik we lamun hees di tukang ngan ceurik gusti sia ti goblok cukup mikasi dahar kudu dihuapan sia teu isa saat production kunaon sia teh lamun hees di tukangan sok ceurik ayeuna lamun ceurik deui awas sia ku aing teh peuting digebug ye anak aing lain sia goblok ceuri eta budak hideung dicarekan kelami jol tatamu duana assalamualaikum waalaikumsalam aya naon bapak kaya ningali budak hideung barang rep ieu si budak hideung nenyo pat nagara mangkualam buruk mah kumpat keluar der lar di imah ieu aya naon ieu aya naon buruk dak lumpat sede pak ieu budak hideung nepi ka ngejatna haku bapak disingseunan ah henteu nenyo teu bapak teu nampi aduh ka mana ieu budak hideung hideung ka mana anjeun diteangan ka kolong ranjang teu aya diteangan ka unggal kolong oge teu aya sadayana santri disiapkeun hesa kabeh santri budak hideung teu eueuh ieu teh ka mana ma terus laporan ka mama jeungan budak hideung eueuh ma tareangan pak barang diteangan ka pangih ngaringkuk we di lomang kupat nagara jeung mangku alam apa ieu kitu neng kulan apa ieu sanes leres dina lomang cau hei hudang hei cicing bae jang hudang jang disebut ujang tenimalan disebut kasep tenimalan sama sekali disingsieunan diurugan sieuk aing hudang ih teu sieuneun disebut kasep tenimalan duruk ke duruk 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 ih teu sieuna bingung cepat nagara dipanggil ujang tenemalan panggil kasep tenemalan panggil naon tenemalan coba urang panggil nu saluhureun ye ye karasana beda ye gusti coba gugah heula ye abdi gusti nemalan lek naon maneh ka dieu hayang balik bejakeun kula aya ih leuh cepat negara kekaharti maka nitah balik aya naon gusti mi warang mulih ah balik ka itu maneh iya sunu bisa jadi ya
Gusti, abdi moal waka bisa mulihkan negara. Gusti masing hawatos, masyarakat hampir berontak lamun Gusti daya. Gusti, cing gera bisa mulihkan jati mulang kasar. Eta sunut teh patras ngaludah kana panangan. Eta ludah digaperkeun kana salirana kabeh. Jeleng kenek jadi sunut deui. Eta jelema kabeh pada geger santri, pada geger umi kasih. Gogo lencengan manehna nangis. Rumah satu kang nekean, rumah satu kang ngegebuk. Gusti, cek umi kasih mama. Tersangka eta teh Gusti sunu. Tapi sok narokan, paingan hees mung di tukangan, horeng tengis tua bahangka. Aduh. Anu akhirna pat nagara mangku alam ngejat laporan ngumumkeun ka sakabeh masyarakat. Ka ibuna, ibu ulah bingung ulah keung, masyarakat Gusti Sunu bakal turun deui aya di babakan Kembang. Para hadirin pamana rasa beureum beungeutna. Kulang ngajar I Sunu aya keneh. Barang ngadenge pangumuman aya keneh Sunu, balat-balat tentarana kabeh dikumpulkeun ku pamana rasa. Hei, kuarudak kumpul. Ayo naon pak, kulang ngajar, sunu masih kene haya. Jadi jelas pat nagara mangku alam jeng mangku bumi, mihaka sunu, temihaka urang. Barudak, peting iya urang bertindak. Kumaneh payahan kabeh pat nagara mangku alam mangku bumi, gegeden iya nagara pasuruan, aing ngahalpan sunu, sapeting kudu angges. Palandirin tindakan hebat pamana rasa. Sakabeh belah tentara nurek ngaruksak hianat kana agama jeung kana nagara. Begerak sapeuting pat nagara mangku alam mangku bumi korban kabeh. Tinggal sunu pak. Anu salameut ku pamana rasa mahan teu beuneuh. Barang enjing-enjing tebangke geus amalatak pat nagara mangku alam jeung mangku bumi korban siap sunu kabeh. Bela tentara anu masih keneh nyah ka masyarakat kabeh bergerak ngudag-ngudag bela tentara pamana rasa. Pamana rasa diubar, santri turun kabeh di babakan Kembang, di kapalaan ku sunu eneur nguber-nguber manusia nu jahat. Balat-balat pamana rasa korban lain setik. Pamana rasa ditewak tahidinya para sendiri. Dikikis abis manusia anu rek ngarusakan agama jeung ka nagara. Pada waktu harita alhamdulillah beunang sadayana. Sapara kanca pamana rasa. Anu baris ngarug-rugeun ka masyarakat. Seolah-olah rek mawakana jurang kasangsaraan. Alhamdulillah. Manusia nu jujur kalayan nu bener ku Allah ditangtayunan. Anu akhirna kekawasaan ieu nagara beunang deui ku sunu. Tah kitu pala sadere. Balukarna manusia anu rek hianat teh kitu. Anu kosong tina didikan agama. Tinggal umi kasih teh keukeuh hayang ditikah. Manehanana ku Gusti Sunu mah umi kasih. Para talibadunya wa intola umruhu wa nala minadunya sururan wa an'ama kabanin mana bunya nahu pa aku mahu falamas tawa makot manahu tahanan. Jadi rancana ieu pamana rasa gagal sama sekali. Kulantaran manusia nu jauh kana palaturan Allah. Akhirna Gusti Sunu ngayakeun musyawarah nek nikah ka umi kasih. Persiapan di pasantren babakan Kembang. Alhamdulillah. Malah pasantren rek terus-terusan dibangun. Masyarakat rek dibangun jadi manusia sautuhna. Tah maka ku sabab kitu para sadere. Ya riwayat Gusti Sunu, riwayat budak hidung, hampir salaras. Jeung kajadian kamari ieu, anu manusia rek ngarusak agama jeung ka nagara. Tah maka dulur sadaya, ya riwayat muga-muga sing jadi perhatian ka sadayana. Oge urang ayeuna wayahna bergerak
kudu bisa balap kana jalan kahadean, balap membangun ieu nagara, balap urang ibadah ka Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.